para bimanawai Salim kemana Salim itu firmannya di tukang bener ibarat para kumaha aja terbalik ke dianggeuskeun pagawean teh kumahanya Papa ceu aya neng di tukang neng gawat naon neng aya naon neng gawat naon Gusti naon Gawat pokoknya mah iya gawat naon ieu teh tadi ayo ka dieu kasih Salim lagi hutang astagfirullahaladzim Salim mah hutang aduh Gusti lagi hutang ka saha cenah aduh kasih Salim Salim mah hutang sabaraha atunya ka saha Gusti agung Ganun di pantai enak ieu kumaha tuh yuk Teuing atuh ka mana di budak nage eueuh di dieu. Lim gawat Lim ayo neangan Salim anu neang bukan naon Lim ada ruas wae ka bapak Lim kumaha teh bapak teh santai kayak di pantai ayo orang balik lah orang bereskan ada di pasar ini ayo nungguan aku ada mah nah bapak aku ada aduh singgahnya aduh Gusti Pak kumaha amu si Salim kurang dandanan awewe setuju kan anu nagi teh otomatis moal yang kalian eta awewe kudu dilipenannya bener dilipenan dibedakan pokona mah urang dandanan pokona mah geus ayeuna mah ku geus terima kan si Salim teh dikirim sumpah urang neangan eta nawe alat-alatna ayeuna mah ayo siap atuh
Alhamdulillah hujannya. Cuaca pilih antara enak anu badan. Coba kudu di boyoran. Ini sawah pasti. Selamat siang, Pak. Selamat siang. Selamat siang, Pak. Siang. Ada Iya, kita ini dari PT Alim Batuk, Pak nih. Alim Batuk. Dari Alim Batuk, Pak. Iya. Aduh, apa boleh saya bertanya, Pak? Ya, tahu rumahnya Bapak Salim Samudra gak? Oh, Bapak Salim. Oh, sebelah sana ada. Kalau tidak keberatan boleh kita antar dari PT Alim Batuk, Pak. Didinya mabok. Namanya ada apa sih Salim ya? Ada urusan apa, Pak? Iya, kita mau ketemu, mau langsung ke rumahnya. Mungkin Bapak bisa tahu nanti di sana aja ya. Iya, Bapak bisa tahu. Kalau betul boleh kita diantar sama Bapak-bapak? Bener. Boleh, Pak. Ayo kalau nggak keberatan sekarang aja langsung, Pak ya. Siap. Sebelah sana, Pak. Iya. Ah, iya mah juga badut. Ini rumahnya Salim. Ya. Silakan. Masuk aja ke sana. Ya, sama-sama. Silakan. Ya. Oke. Siapa? Masih kapan? Mesti 2 kali. Ini apa?